korma ya. Sikat. Woi, ayo. Wih. Lah kagok. Iya enggak? Awas. Waduh. Waduh. Wah, ya make. Awas kata arahnya ke mana? Ngari baraya. Yakin ini mereka. Harus penting kita. Yakin mau. Salam jumpa bersama aki-aki ganteng yang sudah tidak asing lagi. Dan di hari ini alhamdulillah kedatangan Kang Susoy dari Bogor dan juga Kang Jena, Kang Budai CS, sarang Abah Yoyo juga tuh. Ini hadiran ke Sukabumi silaturahmi sambil ngurek bareng atau nguber. Nih, salam jumpa buat semua ini. Ini baru percobaan spot. Katanya. Salam ya buat semua dari si Aki. Yuk, dadah. Lanjut. Aduh, hese euy, gawir. Kang Firman arek kilo medio mah Kang Firman. Sambaran di bawah tuh mandi nagawir iting bluting naon tuh. Tapi gejer-gejer udah mah alus aja juga blut ya. Wish, nyaan ima blut euy. Nanti gede leutik na mah. Baraya uing teh hese teh can turun. Can mulai wani gupak gitu ya aduh. Spotna rada geuleuh. Mencek bahasa Arab na mah. Mana nya euy? Bismillahirrahmanirrahim. Sikat. Ada hese euy. Alah, cengek deh kah. Cengek apa belut ki? Belut ngan cengek. Heeh. Tinggal itu murag likan. Larisan. Pirang-pirang geus kahanyeuran ki. Heeh, tapi alus teu muragnya. Heeh. Kajeun leutik kada hanyeur sami belut. Heeh, da ieu teh nyawana mah hiji. Nyawana mah hiji. Anu hese nama baraya lain ku masalah gede jeung leutikna syukuranana tah urang teh bersyukur eta. Alhamdulillah geus hasil alhamdulillah. Neng ngalarisan lah awal dari kecil sok kagedean da sakola lagi ti kelas 0 heula mau langsung kelas 8. Lanjut lah permototannya baraya. Kupan sidat atawa digoreng teu naon lah. Salam takang Firman tuh namu ka aki tuh spesial. Lanjut nanti. Lubang ye, mudah-mudahan ada belutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Coba. Wis. Karaki di esotkeun. Tinggal itu. Ketinggal itu. Indah sambarannya baraya. Karaki di esotkeun. Langsung ngejebrud. Duh. Wah, ada telan tambah ki. Wis, keun sia hayang nyoho segede kumaha sih belutna deka. Segede belut paling ditambah. Kumai lah, penting nama menang. Heulaanan tong ka mikiran leutik nama kena gede oge. Omat ki ulah inget ka Bah Yoyo. Moal. Kena Bah Yoyo mah keun kesna ka dia wes nah hayangeun mah. Entah pati diinget-inget enak kena rek yo mah. Mehna ge kesna ka Sukabumi engke mah. Heeh. Rah nempuun ka bitaeun di dieu. Wing teh nama mah turun ieu teh nganepo. Sikat. Kang Dian eta duh, si Aki teh performa ieu. Sikat. Wah, aya euy. Wih. Wah, naon teh? ABC nya. Belut ki eta mah. Heeh. ABC D. Kumaha ah ngadua kalian? Lumayan. Bedus meni montok bu teh. Heeh. Masyaallah. Tewak langsung. Ah, entong ki eta mah pageuh ki. Moal. Wah. Moal eta mah ki. Si rawel atuh ieu mah. Tah. Spesial keur saha Kang? Ah, atuh sok aki salam-salamna atuh Kang saha sok. Aye salamna mah dasar area spesial mah ti skip nya. Heeh, kapan sok ti skip lah. Lebih spesial di tah. Dadah EO. Tuh, tinggal kene baraya eung. Aduh, si aki mah geus ngangkat ye hanyir. Pokona mah dadah buat semuana lah. Sip lah sok. Pokona mah subrek lalajoan nanti geus ulah sok skip pamali. Aduh, ieu sangat menegangkan urang make backsound anu udah didug lah ge mah. Ngerah lebih tegang. Eta budak nu ngalah amunisi geus meunang loba teh, ieu duitna ieu di uing yeuh. Aduh, meujihna kuat narik ieu mah. Moal leutik moal. Kodok ulah ieu teh ki. Alam tahan wae. Saya kira-kira dipuh kodok beko ngalaunan Kang Jana. Kajeun Kang Jana tancepkeun eta bantuan ngebetu Kang Kusoy. Ieu moal leutik moal ieu bulut tong dipaksa. Tong dipaksa beko. Yakin ku di beko. Beko tancepkeun eta video eta tancepkeun. Ah, iyo sampai atuh. Wis beko. Hah? Beko lalaunan we. Moal leutik deka yakin eta belut. Yakin ki. Ya moal leutik moal deka. Aduh. Ka mana arah liangna we tuturkeun? Ka dieu paratna. Sok ka mana arah liangna? Eta bieu alup pan ngejeber lagi kuat mendaya kitu ninganan. Pengen karung ki. Kalem. Kejang meunang loba teh.
cacing ai bancet menang teu? Alah, sia mah aing ngulian anak kumaha mun daya kitu? Cacing loba teu? Cacing naon cacing kalung? Cacing naon deh? Cacing taneuh. Heuh, sia cacing mah kabeh di taneuh mah lina liang tai. Tunggu anak ka di kulian. Karung perjuangan lagi membeko. Kemana arahna we eta arahna we lah. Kela nya kagoknya. Nempos aku mah menangna. Eh cacingna mana? Loba teu. Udah minating pemirsa ya di karungan yang naoge. Kela kagok. Bijil teu. Bijil ayo nomor. Awas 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 awas. Waduh. Waduh. Bijil. Waduh. Wah, ieu mah ke. Awas eta arahna ka mana eta arahna ka mana? Ala eta. Ah, nu leutik mah tong sok di ala nu gede. Ulah ngalana nu leutik. Aduh. Aduh. Tah, ieu di spot aki di Sukabumi baraya ieu. Aduh. Spesialna ka saha spesialna? Kabagian lah pasti di wajah. Kang Sero we mah spesialna lah. Aduh di gede. Kawing kumaha kawing? Aduh, tuh. Montok ieu mah. Montok moa moa lesot moa eta si Rawel eta. Si Rawel eta nu panjang. Aduh. Aduh. Spesial ta Kang Asep JMB sarang tim pasukan nanti skip. Ieu support si Aki. Nah, ieu support Sukabumi tah. Tah hadir tah. Siap. Tah, tah anu perform tah. Benar tah support si Aki. Aduh. Tah. Salah jauh. Jangan lupa subreknya tah. Lumayan lumayan. Lumayan lumayan. Ayalah segede belut mah. Segede belut nya. Aya segede belut. Abah hadir abah? Sumuhun ieu tah. Bade eta bade hoyong nyepeng ieu belut ieu. Belut Sukabumi. Sukabumi. Nah, salam belut Sukabumi. Sukabumi manik ieu walah yeung agung natah. Alhamdulillah. Satrek ka sabrinya teh ka tilu nya. Satrek ka tilu. Ka tilu. Karekam name 2. Karekam name 2, karekam name 2. Keji ieu ku abdi. Pokona mah sepeya Kang Osadayana ti aki ka spesial anti skip khususna umumna para pengurek engler-engler sadayana lah. Pokona mah dadah babae. Dadah babae. Oh, satrek Kang Firman yeuh, strike terakhir yeuh. Di sore iya iya sekalian penutup iya. Ayo Kang Firman, yuk. Strike terakhir sekalian penutup iya. Hah? Menjelang pulang nih si Aki masih ada sambaran. Oh. Alhamdulillah lagi gacor memang si Aki. Iya habis. Aduh. Iya mas sekalian strike penutupnya. Penutup. Menjelang pulang iya teh. Menjelang baraya. Pulang baraya tuh. Sampai iya teh. Sampai dinyalain blade-nya juga karena udah aya. Tua. Bador. Rokok karena celana. Hampura. Ieu teh nyaah eupan maksudna bieu teh ah sakalian bae ieu teh. Bismillahirrahmanirrahim Kang Firman pidaku ulah moce aya ngerakeun soalna burit ye waktuna ye. Ieu mah detik-detik terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Sikat. Aya Kang. Aya alhamdulillah. Aya Kang. Ngariap gitu cayana ge. Euy bau rada balik euy. Renagen? Heeh, nagen gede ye. Aduh, montok bae ieu mah baraya. Dia naga-naga nama, aduh. Nah. Ngarempuan dengan rempuan lagi baraya tinggali China. Gede ima. Gede ya, Kang, gede Kang, gede Kang. Gede Kang, udah dipaksa Kang. Siap, siap, siap. Kena gitu weh, besi hasil. Besi kadupak mah. Wah. Udah nancep. Tempat dipaksa Ki, kalem kan. Wah, wah. Gede ya, gede ya. Soalnya belum macam mau lagi kenyang. Wah, iya mah ngeseripu. Ngeseripu, tarif maghrib soalnya ya. Untan baraya, aduh. Aduh, eh. Maksudnya besi teh biji aya karungan. Aya karungan itu baraya support nanti itu. Aya karungan ieu baraya ieu. Maghrib, maghrib, belut, belut maghrib, belut. Hanyat lut, hanyat lut, hanyat lut. Eh diselamatkeun maneh teh. Diselamatkeun. Oh, ngulawit euy. Tong diskip baraya nya. Aduh, ieu tong ton lalajuanan ieu teu kaberes ieu. Bangunan rada mandahong cek si Aki ieu. Aya tanagaan. Aya tanagaan. Padahal tadi si Aki teh tos wasuh tos bersih baraya. Heeh. Tos bersih ka blokan deui tuh di kodokan tuh. Sana ieu ya panasaran ieu teh. Heeh. Mana na arah liangna euy. Oh nyepet tarung euy. Perlu kesabaran imah Kang. Kuri kalemkeun tah Aki. Perlu kesabaran. Ngepet soalnya mah. Nungkur dulu nak. Perjuangan.
nyungkur dulu nak. Kalem ini lah. Ayam berian tuh. Maneg eh. Maneg. Biasa nama belut anu sok daikun wayah kieu mah ki rada montok. Montok asa kaya dagingan. Kaya dagingan. Wih, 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 Kang, Kang asli mah. Asli. Mana coba ki? Tinggal di baraya. Yakin ieu mah deka. Mau detik-detik ting deka. Yakin mau detik-detik ting. Tuh. Oh. Baraya, alhamdulillah kaangkat deui tuh. Gado. Gado bawah baraya tuh. Mana atuh kamera nu akang tah, nu akang dua nana. Siap. Ya strike panutup. Soalnya udah sore, udah mau sore. Maghrib, bahkan sekedar bikin 5 menit, 3 menit nih buat tahrim, guys, tahrim. Dia mah langsung spesial, tak ke Kang Firman, kamera ting, terus maturan aki, ulah pol Kang Firman serok non, kuncen belut kuncen. Alhamdulillah, Kang, tuh ayah hasil ngabuburit. Ngabuburit, ya tuh, pepenak terang sami saobi, batur gak rusep, pincar bang, rusep. Siap, siap, Pak. Ya mah Kang Firman kuncen belut channel pokoknya mata ulah hilap ditonton di subscribe tong di skip pamali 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 tah iya spesial pisan eta mah Kang Firman siap gado siap. Tuh gado bawah baraya eta udah jadi masalah nama eta anu nganterna di Golono baraya eta ting cengek ting ABC mah gaya lah pokoknya mah eta mah belut lah anjir ki pokoknya buat pasukan anti skip sadayana tong di wilah-wilahnya bisa disirikan lain anaon bisa nutup kasebat kita jadi punung punung tah gitu pokoknya mah dadah lanjutnya nanti ke video-video selanjutnya soalnya ini tos sore ting 2 menit itu adan maghrib adan maghrib mah kita harus pakai lampu dihurungkan tuh ya kita bekangnya lah siap ki ayo dilanjut karena pulang nomornya langsung tuh kurang mah pencet bisa hasil wing. Nah, bari urang. Baraya iklanlah sekedap tanya ke memang ngelanjutkeun video permototan, berhubung istirahatlah, makanlah tuh. Mungkin lanjut di kana permototan. Nah, kalaresan tuh hiji itu Bapak Toilet di Bogor, Kang Budaya CS di Sagaranten, Kang Sero Belut masih di Jambang Sagaranten, ya Abah di Bogor hadir ka aki tuh ka Imah Butut, ka Saung Butut tinggal itu Bang Beng Brong. Ieu mah iklanlah, lanjut kana permototannya, ieu urang mah mela. Yeuh dadah, kin lanjut. Coba bismillah lima kita kasih bancet. Tuh lihat baraya. Nah, enggak belutnya. Urang pan gering eta teh. Wis aya nyamar baraya. Wih, nu gejrugna ala balak ala. Ieu mah ala, ieu mah ala. Ih. Nanti segede kumaha? Bismillah. Lah ulah moce ngerakeun. Sikat gede wa. Gede wa. Jiga nama. Kadinya euy langsung. Aduh. Tuh baraya tuh disaksian itu nu gaduh kulah tuh. Geus menang 5 jeung ieu teh. Tadi ro eta. Urang nak leutik si rawea teh dilawan hayo rawea kadinya ning teh. Tahan. Biasa tos hujan sok buru teh kabita ning aya tos hujan teh. Kabitana nama lain nama sok dareet gitu lamun ayaan mah eueuhan mah nya eueuhan eta baraya tuh tinggal salam ka sadayana nya wilujeng wangilah dadah eo lanjut rawel dikirain teh buat bukan belut tadi pas dimasukinnya soalnya lubangnya di luar bagus nyamar nama enggak tahu sudah apa mau deketin mana nya maburna juga belut. Ditelain di yang mana ya? Inilah nanti kenal dulu tek liang mohon ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kan ya apa wah belut nak ayang itu. Sikat. Badak bah. Wah badak gue. Wah cengek abis. Lumayan tuh. Ah. Strike kesekian kalinya tuh yang hasilnya udah 3-4 sama ini tadi yang pertama nggak kesut. Nah, alhamdulillahnya ada hasilnya lagi. Salam selalu dari si Aki buat semua tuh. Cengek lah kemain dan belut segede cengek cengek belut cengek nyak nyak bang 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 mat malam mat malam mat malam si 3 si Aki ngarep tengah malam belum tengah malam terus jam 10 bermulai belum ada sambaran, mudah-mudahan ini ada.
Mudah-mudahan ada orang lewat. Wih, luas. Wih, nggak jeruk bak doa. Lagi di utak-utak nggak jeruk baraya. Aduh, hampura. Luas, oh, kayak aki. Narik. Nah, baraya. Lagi di utak-utak narik. Pantas saya itu. Lagi, narik. Bismillahirrahmanirrahim. Sikat. Ayaan, beraya. Ayaan. Aduh, pakai urap kecil, eh. Walah, kecil. Ini duit, nah, gini. Tuh. Maris lah, naik. Maris.